di channel Geti Sunda. Kumaha daramang dina siang ya. Pamugi bae sehat jasmani ugi sehat rohanina. Aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Eta pisan dipihar pisim guring siang kalian. Angetang landung pamberahmana cerita Sunda dina judul Mustika Arca Emas karangan Klik Sasyangi bagian ke-145. Hanca urang katunda bagian ke-144 siang kamah dinten Sabtu siang parantos kalangkung. Urang masih nyariskeun obrolan tang lebih bangkongan Mang Lintrik sareng Yakub Teang. Tagumalajeng naik cerita mangodi jeung ngadangkeun eta tang landung pamberahmana. Juragan nama Sumping punten ya abdi teh bade ngaganggu. Abdi teh sanes terang kana kaayaan salira nu juraleson. Neng kumaha atuh? Abdi teh teu sekiat nandangan siksa, tulungan aga. Da teu aya dinu tiasa diharepkeun ka jabi ti gamparan punten aga. Kijimat ngarerep ka Mang Lintrik jeung ka Yakub nyeseuri, tapi can wae ngajawab kalah nyot nyusup di urudna. Serbung hasupna ditiupkin kaluhur jika nate sal sepisan daya kahariwang buhun gan mugi kersak mika welas abdi anu hujun andangan siksaan abdi dua antesanes jami jahat dangin jami sial anu katewak kusi barak sareng baladna ayuna disiksa badi diancam mati tulungan gan. Yakub ngilu nyarita panona melong kawas nuhayang dipikarunya. Ari kijimat jiga tadi we kalakuana nate nganu kulusuri bari umuk matak jengkel pikeun Yakub. Tapi da lain rek niat ngahurian kijimat ge manina teh hayang ngeureuh heula jadi henteu rusuh da teh aya nu dipikasieun. Nah atuh kumaha jang geuningan ngan ukur imut juragan jimat teh ngahurian atawa kumaha eta ka urang teh. Cik Mang Lintrik kadang ngalengis ari Yakub nganukur gogodeg jiga an keheling. Sang bisa dalila jung kijimat nangtung terus ngadeketan alon pisan ka Yakub. Sang bisa nepi nangtung hari penuduaan gawena nitip bayi jiga nuhayang sidik pisan da bubucan wau kanuduaan. Saha ngaran ujang deh kijimat muiti nanya lili nakar abdi teh pun Yakub. Tadi enjing-enjing ditewak ku balad si barak. Teras tarung sakedah abdi sareng pun paman eleh. Lajeng dicandak hadieu bari disiksa. Tah kieu buktos nagan tulungan atuh abdi tegan. Uluh. Dicandnya sakecap. Jawabna mah diga ngaburudul kitu. Urang mana Ujang teh? Jeung disaha ngaran paman Ujang? Abdi teh urang karang nangka. Ari pun paman jenengan anak Lintrik. Oh Lintrik jeung Yakubnya. Syukur atuh pek daguan nanya kuring teh lain moal nulungan. Tapi capek keneh teh jeung dia aya anu keur didagoan. Wayana ulah maksa ka kuring mah nya. Dalam sagala rupana geus puguh mah henteu kudu dipenta tangtu ditulungan ku kuring. Koloyong kijimat kana dipandi gek diuk jigan salse pisan. Ari maksud kijimat hayang yakin heula moal gagabah dina ngalepaskeun tawanan. Jeung dican nyaho kana kahayang anak buah si Barak anu dua deui. Sabab di dinya teh kabehna ngan aya opatan, artina mah dua deui eueuh. Sabab cik Den Riana ge balad si Barak teh kabehna genepan. Numata kijimat can waka nulungan ka Yakub jeung ka Mang Lintrik. Jadi cicing bae jiga nu tenang, malah mangupat dina hatena. Nulungan jalma gampang kena ieu teu bahaya bila kadar keuli tadi kumbal matak paeh. Aing kudu hati-hati sabab balad si Barak teh can datang ka beuh tang tukeur nyaba atawa usaha. Kuaing kudu dagoan ieu teh jeung dikumali si manan ieu katewak atawa moal ku agiat mah. Agiat mah teh lain akeh kolot kumaneh teu geus kasipuh ku elmu. Aing percaya sapinuhna ka manehna kena dang kege moal burung asu. Itu galecok naha teh kijimat sedengkeun si Barak halita humarurung bae ari Yakub jeung Mang Lintrik caroloho duanana ngarasa kaget ku kalakuan kijimat nu aneh jeung teu kaharti. Tapi aligeus meunang kapastian kitu mah Mang Lintrik jeung Yakub rada tenang
ngan hatena gergeten hayang gerak bebas nih. Tapi siun nyatana ku kijimat, akhirna jereng pebae, bari ngerasakin keselna ditalikung. Urang nyaritakeun heula kiat majeng duaan. Tadi teh basa ngadaringan sing gararo di jero gua, salaliat curing hak bari taki-taki. Malaki atma geus ngadepung bae jiga mau ngurek nekuk mangsa. Panuna anu seukeut meloong kana lawang guha, selina rancung ngadedengikeun sorak di jero gua. Nya akhirna aya nu muncat tina lawang tayalian iwati simanan, nebuga niat rek kabur, disangkana mah di luar teh aman. Atuh jongjon we ngabeutak numpat ningalkeun lawang guha, tapi geu aki atma nyentak, "Urang kunyuk sia." Cileung aki atma luncat tina panyemputanana, reg eureun ngahalangan nu arek kabur. Atuh cileuak simanan nu buruk aki atma, tapi lain nu buruk narajang, ieu mah kalepasan teuing da puguh keur lumpat tarik. Nya puguh bae ngeunaheun pikeun aki atma anu nenggar teh dipapag gudang paling ngeuneu meber. Hiu cebret kana pipi simanan. Aduh, aduh hayeung aduh. Nah, naon ieu teh aduh. Keubeung simanan rubuh. Terus ngulingis bari ngusapan pipina nu karasa panas jeung nyanyautan. Ari huntuna harita asa unggar kabeh. Cakaka kiat masiri. Kunaon kasep? Hayang keneh ucu. Yo. Keprot, keprot. Aki atma nyabokan simanan, atuh mani koko wewengan disiksa teh. Simanan gegerelengan nyerieun bari sasambat nyebut ampun. Aduh, ampun tobat teuing ampun. Aduh, aduh, ampun, ampun ulah nyiksa kakuring. Aduh, ampun, aduh, aduh ieu huntu alungar kabeh. Aduh, ampun bapak aki juragan ampun alam. Ieu nyeri bapak aduh, ma. Kelungan tuh batin nyeli. Gening buka kanyeri ilain dewi. Nah kabatur sok ngagampangkeun atuh. Guning buka kanyeri ilain teui. Nah kabatur sok ngagampang kenapa. Pemajikan kami disiksa kusia adil. Tah rasakin pamulangan anak. Jenis nama engkewenya. Saat dijurakan akite. Nah makin nyebut pemajikan kami. Wah, muntung ngangles ya. Apaan anu ngagubug nini-nini kalung teh sia ujung si barak. Wah, uba alasan bisi dibayar jeung jenis na sia. Sakitu ge kami masih hadir. Ngan mulangkeun sesana wungkul. Lumayan sakitu ge. Baik atuh geura jempe. Eta panangan badi dibakutak ku kami. Bang jeung kitu deun liana jeung Kang Apur sing torojol nyalampeurkeun. Ali Kang Apur mah hideung ngajingjing areung sagede cingir. Barang jol oge pok Kang Apur nyarita bari seuri. Mani babari kitu newak jelema teh eta. Geuning baru gagarong ki Geuning bari ge garong teh ki. Moalnya garong juga kitu. Wah, menyaho leuleus mah kukuring e tadi teh. Da kuat ari ngalawan sagede litik mah. Kumaha taliana teh ki? Atau aku ditenok wae gitu. Cekang Apur bari memener ari keuring-aring ku simanan. Ah, teu kudu tohaga jam. Borogod leungeunna tawa sukuna duanana. Tapi kudu sina katukang ngarah teu bisaeun ngalaan. Sok. Kuduan talian. Kadé bisi ngegel hugala keneh eta. Mangga ki. Sok ka dikentarina Kang, urang Borogod. Cik Den Riana jika nebunga pisan lantaran bareto kungsi ngahalangan jalan tegis katewak deh. Atugis ketumat telo baturan. Terus bayi simanan ditalian lingin aku Kang Apur jeng Den Riana.
Ari Aki Atma nyaksian bayi bari ati-ati bisi aya dina bijil ti guha. Beres Ki, kumaha lajengna yeuh? Cikang Apur gagah naker jigan menang perang, panunang ngareret ka Aki Atma. Gan cang-cang dina tangka kaitnya. Kade simpageuh bisi kabur deui. Ari Aki rek ngadagoan deui di dieu. Bisi aya nu bijil ti guha. Mangga Ki, keun urang cang-cang sina karasaeun yeuh. Cikang Apur bari terus ngagusur simanan ka deukeut tangka kai. Dibantuan ku Den Riana. Atuh mani muring simanan teh manehna ku kulutus bae. Aduh, aduh ampun. Aing teh sia ka bina-bina teuing. Kakarage bijil ti jero guha. Geus kadawak dirontok kucing. Sia nasib. Kumaha mun geus kieu? Cika tu kuring telepaskeun euy. Ah, make hayang dilepaskeun sagala. Sakieu ge untung teu disiksa maneh teh. Coba lamun dewek galak mah. Heh, sirah teh geus dugul balas ditonyokan ta ku dewek. Sabab lamun jalma ditonyok ku dewek, buukna sok marurag atawa kuntuna anu murag. Atawa kutuna anu marurag kaharti euy. Cika ngapur bari ngantelkeun peureup kana ilung si Manan. Aduh aduh ulah. Ulah. Ulah karti, karti, ulah nunjuk ampun, aduh. Ngomong nangke geus teu pupus ya. Cik dewek arek nanya ka ente. Ari di guha aya sabaraha hulu balad maneh, ha? Kang Apur nanya. Aya opat jeung kuring. Ah, ulah diajar ngabohong sia. Dedewek mah geus nyaho. Nah, atuh make nanyakeun ari geus nyaho mah. Cik si Manan jiga nu ambek panuna mendeli ka Kang Apur. Ngalawan sia. Ulah ngabohong ka aing mah yeuh. Yeuh, deuleuh naon yeuh. Sarepet Kang Apur ngalugas bedog tal diantelkeun kana dada si Manan. Atuh mani ngajenghok si Manan beungeutna pias. Eta teh bedog pok ngabari ngaleper tapi hatena panas. Pintar tapi euy, teh teh lah bener ngajawabna mah. Memang bener ieu teh bedog. Tapi kumaha akibatna mun nancep dina dada maneh? Beureum. Jawabna pondok reuy Kang Apur nafsu. Na make beureum sia. Kumaha ngajawab teh asa teu pugus sia? Udah, dah heueuh kitu. Menebes kana dada kuring mah beureum. Kang Apur melotot tapi samemeh aya dina nyarita. Den Riana geuwat ngahalangan kana paniatan Kang Apur. Lantaran terasa pun nempo anu dicarekan gitu teh. Kumari disiksa atawa digigil aku bedog mah. Eukeun bae kah, antepe sina cicing lah. Da manehna teh geus teu bisa walakaya. Mending ge urang babarengan yeuh megatan musuh, teu bakal bijil ti guha. Tu aki mah geus taki-taki di bisi teu beunang. Hayu jang, da eta atuh da teu puguh ngajawabna jelema teh. Make jeung los-los kana beureum sagala rupa. Ayo jeung ah sing caring-cing pageukan cing. Ajeung bisa aya di musuh, urang bab ancukorna tah meneh nu kabur teh. Mal dicabok heula jiga aki lah. Kitu ceuk Kang Apur bari tetep ngalagar bedog dijingjing jiga nu megatan bagung. Geus kitu terus ngadeukeutan ka Aki Atma nu keur taki-taki ngajaga lawang guha. Jep kayaan didinya jempek nu tiluan ngahep-hep bari ati-ati bisi aya musuh anu kabur. Sedengkeun si Manan ngucap syukur dina hatena sabab teu disiksa ku musuh. Ngan hatena jadi gegebegan bae lantaran aya Ki Jimat. Tangtu manena tulus dibawa ka dayeuh. Atuh harita keneh geus kabayangkeun panjara lantaran teu aya harepan kana bebas ayeuna. Ari sorang manuk tetep bae jiga tadi henteu aya jempena. Kayan didinya jempe nutiluan ngahep-hep bari ati-ati bisi aya musuh anu kabur. Sedengkeun si Manan ngucap syukur dina hatena sabab teu disiksa ku musuh.
Lan hatena jadi gegebegan baik. Lantaran ayah Kijimat tangtu manina teh terus dibawa kadaya. Atuhan tak kena gigis kabayangkan panjara teh. Lantaran ayah harapan karena bebas ayah nama. Ari sora manuk tetap baik jika tadi kaya jempena. Kawas itu marire karena kaayaan didinya anu keur warit. Sasatuan liwung. Henteu nyahuan yang diguha keur aya nu tarung rebutan umur. Dilapisan kitu nate. Ngahina Kang Apun jeung Den Diana kaseuleun pok nanya kaki Atma. Nalami teuing Ki Jimat teh nya bobo eleh ki. Kumaha mun disusul ka jero? Yuki ah beli Ki Jimat ka desak mangkaning. Bala disibarak maopatan. Terus lami teh aya mijil malang abdi mah. Cik Den Riana bari singkir. Kawas melampisan kaki Jimat bisi kasoran. Mohon ki, abdi geasa tengena hate, iya teh. Urang susule Ki Jimat ya tuh. Kena da moal munur abdi ge. Wani gelut mah. Ya, jang. Dipikir-pikir mah bet kesel ngada guan teh. Naku malamun Ki Jimat kasoran. Yuk, urang kajerowe lah. Tapi si itu kudu dibawa, jang. Bisi ayam nulungan ditunggal di luar. Sok, barawa, kaguha, urang laporkeun ka si barak. Yen manehna geus katewak. Cik Aki Atma bari nangtung atuh jung sadaya nangtung, terus Den Riana jeung Kang Apur nyalampeurkeun ka si mana. Harita kana digendeng kuduaan, dibawa ka hareupeun lawang guha. Dituturkeun ku Aki Atma, blus tiluanana arasup bari nyurungkeun si Manan. Barang lo cakakak Ki Jimat seuri. Tuh, danya. Tangtu anu kaluar maka tewak. Sok sidang ngarengkol di dinya jang. Talian kana suku dipantah ngarang ngejedog jumbaturna. Natumari lila anda si dagoan kumang teh. Ih, mamang lami. Gua abdi teh mani kesel ngantosan di luar. Manawi teh eta can beres nalikung garong teh. Tapi buktosna mamang mah tos ngabaheurai mani tenang. Na ka mana sawareh deui nya? Ngan sakieu garong teh. Geuningan ukur opat buruntul. Ceuk Kang Apur bari darat rerep. Selingkeun Aki Atma jeung Den Diana mah barang jol oge carolohok bae. Melongkan di borogon. Karagit tenempoy aku jeung Mang Lintrik anu aya di dinya. Sakedapan mah tayan nyarita jiga teu percaya kana tempuanan. Ngan Kang Apur we nunggale cok ngomong teh lantaran keur pahibut jangcang si Manan. Panona can dua trelet kan sejen sang geus beres kakara diu gigireun Ki Jimat. Deh, beres ari kitu mata. Panumayan garong de katewak opat ieu. Nganu dua dican kanyahuan jang. Tinggal menemantau benata. Kena orang jagoan di dia. Demual burung daratang. Cik Ki Jimat bari udud. Manina mata nangai jika nutaya kahariwang. Kenyahun Aki Atma jeng. Aki Atma teker kaget jeng Den Riana. Antara nempo Yakub jeng mangin trik teh. Mangga calari ki jang. Nah tunggu rada guai. Yang dia enak juga nu kaget ya teh. Jika ngapur bari ngarelet ka Yakub, barang berih manina ngajenghok. Sebab buah kasamaran ka Yakub mah manih nage inget jeng apal baik karena delegan Yakub. Ke jang. Ya tehnya. Bener. Mangapur. Jadi aki masa dina pangimpian ya teh. Nah di dia bet ayah jang Lintrik jeng Den Yakub ya teh. Kumaha ya teh mimitina. Jeng kumaha lalakona. Nah naun sababna bet los ka dia atu. Cik Aki Atma bari ngarelet ka Ki Jimat atu Ki Jimat colohok. Uluh. Nah gening bet wawuh jeng Yakub ki. Nah sahaya teh nusaralesna atu. Asa kaget keringai teh. Antaran kakara wawuh ya. Ki Jimat nanya bari melongka Ki Atma. Ari Den Riana gek bae cali. Karunya tuh.
Iyo teh Jang Lintrik jeung Den Yakub. Dua nana ge jalma nugi segede jasana ka aki. Sawatara waktu ka tukang, pamajikan aki teh dipaling ku balad si Barak sarta disiksa di tengah leuweung. Tah nulunganana teh ieu geuh duduan. Atuh aki teh kaaget waktu nempo ieu jalma aya di dieu bari jeung disiksa. Tang ieu teh pagawean si Barah ieu. Kitu ki, leuh mun kitu mah wajib ditulungan atuh. Cik buka talinga jeung ngapur. Cacag dambangna ngarah duduk. Sugan teh lain jalma nu hade ieu teh. Anas dian tapi kukuring teh. Sebebas kunjang. Ijimat marentah Kakang Apur ari nu milampah nama bareng jeung Den Riana. Malampok Den Riana nyarios deui. Keun urang tulungan ku abdi mah. Ngan tambangna ulah dicacak da bisa diamu deui. Disibutu kareng barogod musuh. Ba dicacak gang laanane lah sing apik da salsek. Saur Den Riana bari ngamimitian mukaan tambang. Malah Kang Apur ge geus aya tukangeun Mang Lintrik. Mangga Jang, keun urang laanane lah da salse. Kunaonna tuh Mang Lintrik teh? Make dek diborogod kieu. Beuri ngadamung atuh Mang. Ih, Jang, Mang teh lain meunang hayang ieu teh. Tapi sial Mang teh meunang cocoba tinu maha kawasa. Make kudu ngalaman ditawan ku garung sagala rupa. Aduh, nuhun Jang. Gening teburung katulungan. Jawab Bang Lintrik mani marah mai lantaran aina nama katulungan. Nyahirna duaan dua nana teh bebas tina siksaan. Yakub jeung Bang Lintrik teh singkoloyong nyampurkeun ka nungariung supuna titingkuhun ampir teh bisa nangtung. Terus Bang Lintrik ngajak sesalaman ka salerea baringan hungkeun. Mara Yakub ge mani dodongkoan bakat ku bunga celengok nyum dampalingeun aki atma. Yakub teh bener-bener ngarasa bunga. Lantaran salamet teh lain manina wungkul tangtu bapa nage katulungan. Nuhun ki, kitu dikajang Abel katut kasadayana. Abdi tos dibebaskeun tina bahaya pat. Nuhun aki, nuhun pisan. Ning abdi teh kaget naha terang disaha yen abdi nuju disiksa. Geningan betulinga ka jero guha anu jiga neraka. Ceuk Yakub balik carinah da. Leres aki kitu deui kasadayana. Nauninga tisaha atuh da asana mah buni di dieu teh. Malayan nu uninga kana nasib sim kuring anu nuju disiksa. Jiga nama kersana nu maha kawasa we ilmunya. Cik Mang Lintrik bari ngalimba manena ngarasa bungah nu taya papadana. Da pugu geus bebas tina bahaya. Sedingkeun anu nulunganna teu disangka-sangka. Ujung-ujung daratang baik pika bunga kekudu kaget Jang. Memang bener di TKBHG ayalian iwal di pangersana gistin maha walas tur asih. Lantaran namun lain pangersa mantan nama tangtu aki jemba baturan aki teh mualos-los kadiyo. Lantaran lek nanahangun aku dan tenya hujan ujang duaan ayah di dia bari disiksa. Nyasa teka dia memang ayah lalakona diri. Ayah tujuan pasti juga nagis gitu weh karsana nu maha kawasa. Yen urang teh kudupa tepung dina kayaan kio. Mas, tukudu dipikiran di perkara etama. Lantaran sarerea gigi salamat. Tayuna akirek nanya. Nah, naon jadi sababna pangnaujang duaan nepi ngalaman kieu teh. Nah, di mana katewa ku balad si Barak teh? Naon jadi pasalna pangnaki cik-cik terangkeun ka aki ngarah ka harti. Engke aki rek nerangkeun lalakon aki sabab bangna datang ka dieu teh, aki ge boga hiji lalakon ieu teh. Kitu cek aki atma dari apisan ari nu sajena jempe bari ngabandungan. Selingkeh si Barak jeung si Manan ngaralut tungkul bari ngararasakeun ka nyeri anu dibarung ku rasa hate nu panas jeung keuheup. Lantaran bet kabeneran pisan kadatangan ku Ki Jimat teh sakaligus bisa ngabebaskeun tawanan anu jadi harepanana.
bayi si barak teka cida kehenangan tebisa nanaon. Kahartos alik itu maki unyuk semangawe ayuna abdi bani mendara lampahan kealaman ku abdi kia ata tekawit na maki. Cek bang lintrik bari deret-dek ngadadarkin pengalaman anak. Ditetek tayan kaliwat. Timiti paturai jeng aki atmatea tug nepi kadangat harita. Nyarita na teh lain pisan. Dan nyarita na teh lila pisan da mani apik. Atu nunga dengeken ge mani kesal dini. Tah itu lalakona teki. Kemawi abdi teka lintangan hun kenana ka aki sapara kanca. Margi saja bana ti bisa nyelamatkan nyawa abdi dua ante. Oge ayah harapan bisa nyelamatkan dunungan abdi anu judi peres ku si barak. Tah kitu ki. Bang Lintrik mungkas carita anana. Atu bani sing lereng jagno opatan. Sabjate lakayan Bang Lintrik jeung Yakub teh diancam bahaya gede. Oku jimat melu nyarita. Wah edan deh. Dedela si barak gesnil cai. Kalau kuang anak lain robah, tapi kalakah kancu. Beki dia tekalakah beki gelo. Untung kaburukan ku kami. Namun itu wah, ngarusak kasalali ayo. Ibarat, nanya atau hantu ceritaan Bang Lintrik. Jawab siah. Sekejimat harita molotot kasih barak. Bukan ngeluk tumpul pok si barak ngejawab. Benar kejimat. Lantaran, kalakuan kuring ngapan tibahi lagi gitu. Nah, magi kudu heran. Kena ada geus pegawean kuring geus ya. Teteulah kalakuan teh kala beki ngaco ya. Ijimat kakerot nahan amarah tapi kaburu dihuit ku aki atma. Ah, kumbae kijimat. Ga ayeuna mah geus kabongkar rahasiana. Keun ulah rusuh teuing. Sing tenangna da geus ngariung ayeuna mah. Mending ge urang mikiran dilampahin wae. Nah, reku malam bus kio-kio. Kulantaran si Atem jeung si Jaman masih kene araya di perjalanan. Ayo nama urang cicing wae di dieu nepikeun ka datang na dua garung nu garelo teh. Tegu jalan kitu maksud guring anu arek newak si Atem hasil anu rek newak si Atem hasil atau bahasa dar oge. Bakal bisa katulungan. Seterusnya lamun si Etem ujung si Jaman bis benang kakara urang neruskeun pagawean urang ngan samemehna urang nanya heula ka si barak. Tak itu maksud guring. Kumaha aki satu juta wante lamun kitu tah. Gantang kula dalila meureun. Sebab garang nangka teh jauh si Jaman teh jigana isukan datang nanta. Kitu ceuk jimat ngarangkeun maksudna salaya unggut-unggutan tanda nangarti. Ihak ima satu juwe pokoknya mah maksud urang kudu laksana. Naun bain kasebut penting mah urang jalankeun ku salareha. Dengan naon ajaan kudu mondok di dieu sebab tempat nama genah juga namua siun aya satu galak mua susah sanggu jeung minum. Tapi kumaha ari pamikiran jang abel itu namua kabotan namun kitu. Akiat mengareret ka Dendiana sebab tetep Dendiana anu boga lalakona. Ki, abdi mah moal kumawantung ngahalangan. Komo da ieu mah kanggo ngabelaan sadayana. Tantos bae satuju pisan abdi teh. Kaiji maksad abdi tiasa kacumponan. Ulungan bah sadar tiasa kacumponan. Atuh maksad pamanjimat oge kacumponan di. Atuh tai lepatna upami urang mondok hilawe di dieu. Mangga abdi mah ngiringan wae ka sepuh. Waler din liana mani bungaheun pisan. Sabab yakin pisan ayeuna mah loba anu ngabantu. Tah geuning kitu. Jang abel. Ayeuna kieu yeuh bari ngadagoan datangna si Etem jeung si Jaman. Urang maluruh heula ngeunaan barang anu diteangan ku urang teh. Thank you.
Ayeuna kieu bari ngadaguan datang si Etembe jeung si Jaman, urang maruduh heula ngeunaan barang anu diteangan kurang teh. Tangtu we pikeun maluhurna mah kudu ku kiji mah. Abdi marek ngabandungan we, tapi samemeh megar perkara eta. Abdi leuk nanya heula ka Jang Lintrik jeung ka Jang Yakub. Kumaha kersa mondok di dieu? Sebab bikin ngabelaan bah sadar teh. Ih, mentanglah jawaban, Jang. Ih, mah ngawe, kida abdi mah sejang iringan. Malih mah, nuhun we anu aya ari aki sareng juragan kersa nulungan mah. Margi bah sadar teh, laras pisan nuju diancam bahaya. Moal katulungan upama henteu aya aki mah. Tak margi kitu, mah ngak sejang iringan we abdi mah. Cek Mang Lintrik bari manggut pok ditempas ku Yakub. Lereski abdi ge pirang-pirang nganuhunkeun ka sadayana. Lain kumaha da abdi teh lapar ki. Tos di kamari teu meunak nedah. Na tiasa upami abdi bade milarian heula teu daeun. Lapar Jang teh. Kia tuh Jang. Pek bae neangan di dieu da meureunan aya. Sabab ieu mah sarua we jeung di imah tuh. Aya pendilapan, aya hau jeung aya teko, wek bae nariangan, nariangan ari lapar mah. Malah maki gelapar ieu teh. Heula burang meureun ieu teh, kudu dahar aki. Wek bae nariangan galinya. Cek aki atma bari nyerenge. Bener euy, katela nu ngaran Yakub teh, beuteungna sarua jeung kuring. Ieu urang nariangan dahareun ah. Mun eueuh, urang ngadadak maliwat teh lah. Datang tuh di dieu mah segala aya guha garong teh sok lo bahakan nu meunang mao keun kuring rek ngalibat malah ceuk ka ngapur bari nangtung kalayan teu ngadaguan jawaban heula terus bae ka karatak kana wadah kadaharan sungkab singkab jeung kurakore jiga di dapur bae nya bubuhan tukang masak ka ngapur mah teu kaku dina kaayaan kitu teh antuk ngemas segala rupa nu diperlukeun ka pangi. Gulmirin sunu serta ngisikan rek ngaliwat. Atu saleleagi bunga ngan si barak an bagi teh. Lantaran tempatnya diranjah ku musuh tapi teh bisa nanaun. Beres geuni. Taina magis tengah sok. Urang ngamimitian badam. Nakumaha sakarusna teh kijimah. Cik akiat mah bari ngareret ka Kijimat deun dia na melong jiga rusiun tinggalin henteu ngaregepkeun kana caritaan Kijimat. Tapi Kijimat salese pisan harita rek ngajawab deh jiga masa-asa pok nyarita bari ngarekepkeun silana. Wang aki kedua ngamimitian muka hijrah si ayah usuganan bisa kaduar kurang selerea coba nungan selerea kurang rek nanya ka Sibarak sama kuncina ayah di Sibarak. Namun tu daik nerangkin mah urang sumutan ibu jalan aku senerokok. Kijimat ngegelirkan silana jadi yang harap kasih balak kasih barak hanukir ngeluk tumpu. Barak tangah hei tembongkan bengut ka dewek. Sob dewek rek nanya kemane sok tangah si gaga ulang ngeluk jika buruk menang mabuk. Minta nurut syarek disiksa ku dewek siap. Surah Kijimat matak ngarunta gengkana hati. Malah si Barak ngalenyap haten terus tangah bangun sehingga beri harita bengitna pias didamai usalera dipalaung kawasan panasara narung di jawaban benar gitu gagah hari kepala garung mah itu teh hiji tanda yang maneh satria hari jawab ya pertanyaan muka hiji hari maneh masih kena ingat kena sakabura lakon bahwila segitu hula ingat. Jawabna pondok pisan. Bagus. Ayeuna jawab lieu nu kadua. Ari mane ingat keneh kana kajadian basa ngagarung ka lembur Sukarena. Coba sing bener ngajawabna. Ingat. Pokna deui ngajawabna teh Kijimat nanya deui. Sugur euy. Sugur. Ayeuna dewek arek nanya anu katilu. Ieu mah kacida pentingna. Ari mane ingat keneh kana mustika arca emas anu meunang maung teh. Dijawab euy. Lantaran ieu nu penting nama. Ingat eta ge. Lantaran kajadian kacida mah tak keuna. Da pugeul babaran kuring anu maot. Malah mah
di harita nasi guling jadi lewi goreng. Nah, nah maksudnya makin nanyakan gitu. Gila ibarat. Bisa banih di nyahu atau wajah nyahu ayuna ku dewe kerek dibari nyahu. Anu bogana eta barang ayuna ayah di diuk. Serta nyusung ke lewek. Tak iya ya aki atma anu bogana. Bahlena katelah kipadria jago nutaya tandingan anak di dalawak iya mah. Tak kurantaran kitu dewe kerek nanyakan kamani. Sebab anu nyahu kana eta barang teh ngan mani hungkul. Ayna gera jawab nu bener. Nah di mana ayana eta barang? Lamun dijual ka saha ngajualna? Mun aya keneh di mana neuneuna? Sab ayeuna rek dicokot ku dewek. Deuh kitu euy. Ceuk jimat bari malaung harita ka si Barak. Sedengkeun si Barak mah ngajenghok bakat kunggat, kaget. Lantaran telumasa ngajual eta barang sarta telumasa nyekalna. Si Barat. Selingkuh si Barat mendengar jenghok bakat ku kaget. Lantaran terumasa ngajual eta barang sarta terumasa nyakalna. Har, kumaha ari kijimat? Apa nyakal arca emas mah lain sasaha tapi anjing sorangan. Nyelamake nanyakeun ka kuring. Cika teu ulah licik ulangan hayang untung nawe. Kuring mah sagitu ge adil henteu minta bagian tina eta barang. Tapi mutlak jadi milik anjir. Dan makin nanyakin kakuri, naun dasarna, naun sababna. Si Barak mencereng manena tenarima kana eta pertanyaan. Malah makalah tengah hudang genamara. Si Barak kuhul kabina-bina. Atau kijimat ke kehulun di lantaran manena terumah sanyekal eta barang. Barak, aing tenanyakin urusan gitu batut. Tapi nanyakan ayana eta barang di mana ayana? Ayo gura tuluhkan. Kau ingin dicokot. Yang dibasrahkan ke Nubugana. Tah, aki atma Nubugana. Oh, aing gak ngerti aki atma teh Nubugana. Tapi naon ku lebihkan ku aing. Lantaran aing mah teh nyekal eta barang. Tubuhku mah anjun nyekalna. Nah, makin nyusul ke aing. Si Barak jadi kasar nyari tanah jika nama kuhul murid lantaran kijimat tetap bayinya dekin kamaneh. Sedangkan si Barak teh terumah sak nyekal barang nak malah tekun si nyaho anu teges nganukun saliwat bayi bareho. Uguhai kijimatnya nafsu namani ngabulingka lantaran asa dihina ku si Barak. Ujung manina nangtung sarapat nyebut bedog maninga gurilap jerut turun tina dipan. Terus ngebedegan ngak sangkeng bali ngantar kenceng ngebedug karena tikoro si Barak. Harap nyentak bali merotot ibu bencali. Barak, dengekan caritaan aing sakali dek. Lamun siak dengan meja ken ayana eta barang. Tikoro siak digorok waing. Gak jauh bener. Dimana arca emas teh? Dijual ke sahak menjual. Ditunda di mana lamun ayah keneh disia? Nah, jawab. Lamun kan tengah jawab dikerusia bakal pegat. Cekin jimat meninggal getar bakat nafsu. Modar get ayah halangan nana aing mah. Nah naon anu kudu dibejakeun ka aku aing teh. Coba aing mah teu rumasa ngabogaan eta barang. Jawab si Barak tetap kasar manena teu sieun ka bedog. Lantaran najan ngajawab ge taya gunana. Da bubu bener-bener teu ngabogaan mustika arca emas. Ari kijimat geumit beungeutna manena ngarasa paun bisi aki atma nyang kagoreng ka maneh. Bisi majarkeun salingkuh sarta bohong ka manehna. Tapi kijimat tetap buka keyakinan kuat
yen barang teh ayana di Sibar. Harita tetap kasar nyaritana manena ti sirun ke bedog lantaran najan ngajawab kita ya gunana da puguh benar-benar tengah bugaan mustika arcamas adik jimat genek banget nak manena ngerasa paul bisi aki atman yang kagoreng kamanena bisi ngajar gensanku sarta bohong kamanena tapi kijimat tetap buka keyakinan kuat yen barang teh ayana di Sibarat ngan same kijimat nyarita di pok aki atma milu nyarita lantaran asa milu capek nempon sili sentak teh malah din liana jeung sejen lagi singlareng hap bangun ingat untan kijimat agi rek milu nyarita iya lamun hayang maluluh eta barang secara sampurna umat ulah make kekerasan. Sinten nangwe ngarah aman jeung dikucara kitu mah moal hasil tujuan urang teh sebab nu ditanyakeun nage kalakah gumpur aku komo lamun paeh mah jigana lapur tujuan urang teh ah gulantaran kitu ayeuna mah sinten nang bae bada mungkin sacara adil jeung bijaksana sok diuk deui nu bener. Kijimat harita kerung manehna mikiran cerita naki atma barang geska pikir tetela karasa benerna atau gek diuk dey ngan bedog tadi asupkin kana sarangkana sinanga goler baik dileket urna tah bener gitu akhirnya pikun anjing barak lamun hayang tereh rengse serta hayang bebas tina tubuhan ulah kasar nyaritana pek gula terangkin rutkin kanyaho maneh sabab lamun maneh kasar baik mah eta teh ngomongna tangtu baik mual percaya limbatur ge malah aki ge mual percaya buating dicacag awak maneh teh ku aki sabab sabenerna mah aki ge boga hutang ka maneh sabab maneh geus loba ingin kasalahan ka pihak aki majikan aki geus disiksa ku maneh atuh jang abdul geus disiksa ku maneh atuh bieu jang lintrik jeung jang yakub geus disiksa ku maneh talamun dibalitungkeun ka dinya mah utang maneh teh loba pisan lamun ku aki ditagih tangtu kudu dibayar kupat tah jiwa maneh rek direbut ku aki katut anak buah maneh. Tapi aki mah mual kitu keun wae nulis mah asal perkara mustika arcamas bisa rengse ayeuna tah sakitu paminta aki mah cek aki atma nyaritana panjang lebar panuna anu ngandung komara melong ka Sibarak atuh manina huleung Sibarak ge da nya atuh loba hutang manehna teh sedengkeun ayeuna musuhna kumpul di dinya ari baladna geus teu daya teu upaya estu eleh teh lain eleh bobodoan. Hengki, kuring arek ngajawab nu sabenerna. Tapi anu nanya nage, kudu anu sabenerna. Lantaran arek naon anu diterangkeunana lamun kuring teu nyaho. Segera terangkeun sabenerna Ki Jimat. Naon atuh anu jadi sababna pangna anjeun nyadekeun ka kuring teh? Cik Sibarak bari ngareret ka Ki Jimat, ari Ki Jimat leuleuy deui nyaritana da Sibarak geuleuleuy. Ieu Barak bangga dewek nanyakin kamaneh mustika arca emas anu menang maling ti Sukarena teh sebenarnya mah henteu dibawa ku dewek tapi dituna dina batu nu diiliangan nu pernah ngaluhurin lawang guha teh tapi sanggeus dan dewek ini ti dieu sarta geus patulan jeung maneh dewek inget kana eta barang terus didatang deui ka dieu kalayan teh kanyahoan ku maneh jeung anak buah maneh tapi euy dewek mah dihanya lu lantaran batu nu aya luhureun lawang gua geus ancur jiga nama kumaneh dirombak. Taina aya nu bogana nyusul ka dewek.
atau dewek teu bisa ngabuktikeun antaran barang lagi geus eueuh. Tang tugas kapi milik kumaneh. Sebab maneh aya bae di dieu salilana. Da kitu bangna dewek nagih ka maneh pikeun malu nu leuwih yakin. Coba jawab pertanyaan dewek. Na rumasa geus ngarubah ilawang, ha? Ceuk Jimat bari nunjuk kana lawang anu memang rubah ayeuna mah jadi tambah jangkung jeung lebar. Ari si Barak ngaulung ditanya kitu, manehna mikiran kajadian geus kaliwat. Ari Den Riana jeung sajena caroloho bari rada tagiwur hatena. Bisi eta barang teu puguh di laratanana, tapi untung si Barak buru-buru ngajawab. Kaharti atuh lamun kitu mah. Tapi hanyakah kuring teh terumasaknya kala eta barang. Malah mah teu nempo-nempo acan. Tapi rumasa ari ngarobak ilawang mah malah nyieun age henteu anglis kedua poe dan nepi ka saminggu harita teh. Batu anu luhureun lawang memang dibongkar, tapi teu manggihan arca emas aya ge eta aya naon? Kamana ayeuna eta barang teh? Kijimat mani cering hak bakat kutu sabar. Ari aki atma jeung sajena ngaharulang. Barang nama memang teu aya. Ngan aya kejadian anu mata keluas. Malah maharita teh mawa korban jiwa. Anak buah kuring maot duaan akibat tina eta kejadian. Sebab harita teh basa mobok batu anu luhureun lawang, batu ngagejelig terus ninggang kanu duaan nepi ka pejet. Ari batuna bencar sarta dina jero batu bijil maung. Tah kitu anu kajadian dina mangsa harita. Eta malek percaya syukur. Atuh teu percaya oge teu nanaon, prak dimasrahkeun tah kitu kajadian harita teh. Huleung sareaya ngahuleung mani ngagatem. Malah Kang Apur oge diukna rada anggang. Milu calawak harita teh bakat ku kaget, da puguh teu percaya kana caritaan si Barak. Tapi arek nyebut bohong mah teu wani. Sebab kaayaan harita teh keur weurit. Sasat eger parebut satur nu kacida mata keungna. Dalam muntaya kiat mamah juga nabaka silih paeham. Malah lila-lila make jimat teh manika karo. Begena geuneuk di beusi atah beuleum asa dihina ku si Barak. Barak? Sia teh keur mantun atawa naon ha? Dengar bacot make kira-kira teuing. Aing mah sagede tai kuku geh henteu percaya kana caritaan sia. Ulah gede teh ngarahul sia. Awas lamun kumaha ngabohong ka aing, hulu sia bakal bijan sia. Edeh, aing mani gemas ngadenge caritaan sia anu teu puguh. Nah, di mana arca emasnya? Dijual ka mana ku sia ditunda di mana ha? Setan teh. Nah kabina-bina teuing sia teh jimat. Nah ka aing teh ngahap naon? Dasar untuk baragajul sia. Ka aing teh ngahampas pisan, aing ge nyaho kana modalna sia teh garong gerot. Aing nagih hareupeun aki atma ngaku-ngaku jalma bener jeung jujur. Dan sabenerna mah tetep we juga setan. Aing mah lain keur mantung goblok. Tapi bener-bener keur nyarita nu bener sia we anu teu waras mah. Timbal si Barak bari kekarot nahan amarah. Ngan untung we awakna keur ditarikung. Dalam teu mah juga ngarontok kaki jimat. Teringgeun teu merapna kaki jimat lain di matakna buringkal amarahna. Daharita ge luncat tina tempat diukna. Bari ngahumbatkeun bedogrek narok tarang si Barak. Tapi ngan sakolepat akiat mah nepak si kaki jimat. Iuplak! Bila warang bedog kaki jimat ngaceng jauh pisan adi calohok kaki jimat teh. Egi, nambaki ngahalangan. Kuma pamadegan akin sabenerna teh. Narek biru ka musuh naon sababna kumawani kitu peta. Ulah ngelajur nafsu kijimah. Cuk aki gising tenang ari hayang beres mah. Lamun kitu carana mah moal aya tungtung. Moal bisa maluruh nu sabenerna sok. Diuk deui ulawakan yang katu puguh ka aki mah. Sebab bagi teh geus kolot, geus teu hayang ngagugulukeun kana kagorengan. Aki teh hayang ngajak ka sarerea, sangkan baralik deui kana jalan lempeng sarta yakin dina benerna. Sok diuk deui
kapariman amarahan gisung dina dada teh. Mual aya gunana kikituan teh. Caritaan Aki Atma jiga cai nu nyeos ruhak kadengge ku Bijimat jiga hiji pepeling ti hiji ahli tatapaan jembar jeung luhung elmuna. Bijimat teu kuat ngalawan kana parentah Aki Atma, dedak sakala nafsuna pareum gek diuk deui jiga tadi ngan paromana jiga alum lantaran ngarasahan deueul peda mustika arca emas teu kapanggih laratanana. Jadi manehna tetep ngarumasakeun salah serta asa boga hutang ka Aki Atma. Padahal Aki Atma mah teu nyangkan lain-lain. Malah mah ngarti kana katerangan ti si Barat pok nyarita di leuleuy pisan. Ki Jimat. Aki teh ngarti. Pangna anjeun kikituan teh bakat ku tanggung jawab. Hayang ngabuktikeun di mustika arca emas nu kungsi dipaling ku anjeun tina leungeun anak Aki baheula. Eta teh kadé geus katarima ku Aki, anjeun mah teu kudu boga rasa salah. Kikituan teh bakat ku tanggung jawab. Hayang ngabuktikeun di mustika arca emas nu kungsi dipaling ku anjeun tina leungeun anak Aki baheula. Eta tekad geus katarima ku Aki. Anjeun mah teu kudu boga rasa salah. Keun wae dan kaliwat mah moal bisa dibalikan deui. Atuh ayeuna aya kajadian kitu. Tong pondok harapan teu kudu ngarasa dosa atawa salah sabab anjeun teh tadi ge geus ngarumasakeun salah serta ku Aki geus dihampura. Tah kulantaran kitu geus bae ulah nafsu, ulah amarah, ulah nyieun petak kasar. Naon sababna? Kieu Ki Jimat. Katerangan ti si Barak teh lain mantun, lain bohong atawa jijiunan. Eta kajadian teh bisa baik kajadian dina kanyataan. Sebab kitu pisan sifatna eta arca. Lantaran tadina ge asalna ti bangsa Maung. Lalakona panjang baheula basa Aki meunangkeun eta barang. Kungsi tarung ngelehkeun 40 maung nu akhirna meunangkeun eta barang. Tayuna aya kajadian kitu henteu aneh pikeun Aki mah. Najan batur moal percaya ge Aki mah tetep we percaya. Keun batur mah teu percaya ge sabab lain urusan batur, ieu mah urusan pribadi Aki. Tah kulantaran kitu ayeuna mah ulah ngalajur nafsu atawa ngumbar amarah. Si Barak teh ulah dianggap salah, ulah disebut tukang mantun lantaran manehna geus mere katerangan bener ka urang. Nu diharepkeun ku Aki geus cumpon. Sakitu ge cukup pikeun maluruh arca emas mah. Teu kudu ngarasa dosa, teu kudu ngarasa boga salah. Aki geus sugema ku ngadenge kitu ge. Kitu ceuk Aki Atma bari rutret ka si Barak jeung ka Ki Jimat. Atuh bungus sarerea mani carolohok kawas teu percaya kana caritaan Aki Atma. Igana lamun lain nyaritana olo hiji kolot geus kahot mah sarerea moal percaya. Tapi kulantaran nyaritana hiji kolot nu jago jeung duga, akhirnya masalahnya agak percaya. Ki Jimat unggut-unggutan najan can ngarti ge. Ari si Barak bungahun lantaran aya keneh harepan kana hirup. Kaharti mun kitu maki. Tapi naon sababna bisa kitu? Na kumaha make ngarasa bungah ku jalan kitu? Da bisa keneh diteangan eta barang teh. Kumaha nyusulna lamun geus kitu?
Ceuki Jimat nanya bari melongka ki Atma, malah sarerege nareuteup bangun panasaran. Kieu Ki Jimat. Ayeuna mah geus yakin eta barang teh saling jenis jadi maung. Jigana bae manehna teh teu betahun cicing bae dina batu, sabab aya cara-cara nu mandiri pikeun miarana. Tagulantaran kitu asa pantos mun manehna saling jenis jadi maung teh, da memang kitu sipatna. Tayun aki ngarasa bunga, sabab ku jalan kitu bisa dipaluruh anu leuwih gampang ngan kari neangan maungna bae. Pikeun maluruh hal eta, aki ngan butuh waktu tilu poe pikeun ngematna. Aki boga hiji cara pikeun ngondang eta maung, balah mah geus moal salah ditangtu maungna teh anu kungsi mulungan ka Nyitimi jeung kungsi mulungan ka Jang Abel. Aki yakin lainna mah sarta aki ngarti kana naon-naon anu geus kajadian baheula. Jadi pikeun maluruh eta barang geus gampang aina mah keun pasrahkeun ka aki, insyaallah bakal beunang deui sarta muga-muga sing bisa kacekel ku Jang Abel. Aina mah bereskeun bae babadamian teh. Cukup kena pika ayuna sebab laratana nagis kapangi. Ngan kali newak ungkul, ngan aki aya pamenta. Si barak jumbaladna ulah disiksa deui. Najan jahat saribu jahat ge, kenwahe ularek ngahukuman urang mah. Sebab urang mah teboga hak bikin ngahukuman. Pasrah kenwahe sapinuhna kan wajib. Ari ayuna nutatu ubaran, nulapar bere dahar, talina robah ulah kacida teuing, ulah matak nanyerikeun teuing, pokona mah asal ulah kabur we tah kitu. Ceuk Aki Atma bari darat rewet kana ngariung arita nu ngariung ge unggut-unggutan. Sedengkeun si Barak mani lumenghap. Jigana mah ngarasa bungah pada ku Aki Atma dibere hampura, ngan jimun jeung jamin masih keneng ngalempreh kapaehan. Mani lehek jiga ngulapes dalingna di barogod bari dieu. Nyari kitu mah satuju ki, nuhun atuh ari aki kagungan pamadegan kitu mah. Dana kuring rek nanya heula ka aki. Da kumaha saterusna lamun geus kieu? Da moal leuwih hade lamun ngemat maung ayeuna. Ngarah ngadaguan si Etem bari ngemat maung. Ngarah tuloba teuing beceunan waktu. Tah kitu kumaha aki? Ceuk Ki Jimat mani marah main. Moal bisa euy. Aki kudu salse rek ngemat eta mah. Moal bisa dibarengan ku perkara sejen. Jeung di ayeuna mah moal bisa sabab aya syarat-syarat nu kudu disiapkeun heula. Ayeuna mah perak wae geura urus tawanan, nu tatu uburan ebaran, nu cangka tewak urang daguan ngaraka tewak. Saterusna urang pasrahkeun kan wajib. Tah kitu wae ayeuna mah euy. Malah mah disiluat kaburu tutung baik bae da lahar heula kadinya. Can asaki aki mah tara sabar ke sakedeung deui ki. Saki aki mah tara sabar pisan ke sakedeung diki. Kang Apur harita nyelengkeung ti deukeut hawu atuh sareleang ngareret bari seuri. Yakub bani bunggangang hatena. Kitu dimangelintrik najan ti bisa ngabuktikeun mustika arca emas ge teu handeueuh lantaran dirina salamet sarta nyaho kana jijutan jeung riwayat arca emas. Anu memang lain pagawean enteng-enteng pikeun meunangkeunana. Numata ku sakit duge gis bunga. Datik itu ge Yakub mah gis boga nyiwiti anak si Jalak tea urang Cimarga. Ayeuna mah kieu wae atuh euy. Pek digarawe salerea. Wayahna ulah aya nu ulin. Sawareh nyadiakeun dahareun.
sawareh deui kudu miara anu tatu talian dina tempat nu pantes jeung wajar. Najan katawanan ge ulah ngaperuntah teuing. Sebab sarua jelema kudu dihargaan ari jelema mah dan jahatna mah kalakuanana. Atuh saterusna urang nungguan datangna si Jaman jeung si Etem. Najan kudu nepi ka isukan ge taya salahna. Mangga, mangga Ki. Jawab sarea manigariat nakar. Atuh geus kitu mah purung bae digarawe sawareh ngubaran utatu Jimun jeung Jamin diubaran sabisa-bisa. Malah mah teuli lagi dua nana geus arering deui. Ngan Jimun kacidari puhna. Lantaran hulu angena seueul keneh atuh gawena teh humarurung bae. Tapi ku kijimat diubaran terus setegah polah. Suganan nyawana katulungan keneh. Saterusna nu waras keneh mah ditalian kalayan moal mata ngabahayakeun. Dipernahkeun di sisi guha. Saterusna Aki Atmat sabaraha kancar dalahar bari ngobrol. Celitukeuran pangalaman. Di dieu Yakub jeung Mang Dintrik medar pangalamanana sarta ngabejakeun kahayangna nu arek ngalamar ka Nyiwiti. Anakna si Jalak teh. Nyapuguh bae harita sarelea teh barumaheun. Lantaran Yakub teh ayeuna mah geus puguh cakaleunana moal ngudag-ngudag arca emas nu memang hese. Sabab mana kitu ge geus aya bagianana beun. Datang tuh bakal beunangna ku Aki Atmat. Tapi nu bakal jadi caroge ni Sukmalara mah tangtuna ge lain Aki Atmat tapi Denriana. Nya satuluyna mah jiga nu bartah bae. Cicing di guha manitumanina teu aya kahariwang. Ari sabab dahari mah henteu kurang sagarupana geus sadia numatak Aki Atmat jeung kanca-kancana teh ngempurung bae ngalobrol gogonjakan. Cantung dahila kaya Aki Atmat nu aya di jero guha ujung baturna. Ayeuna urang Marikandi ka tukang nyaritakeun si Jaman jeung si Etem nu diutus ku si Barak pikeunepungan ka basa daratea. Sakumaha nu geus diperhitungkeun ku si Barak? Saumeh wanci magrib duanana geus tarpi ka lembur Karang Nangka, malah geus ampir nepi ka imah basadar. Ngan si Jaman jeung si Etem can nyahun, atuh terus we duanana nyarimpang ka warung nu kabeneran buka keneh. Horeng ka warung mah Nyai teh. Terus duanana dariuk kalayan tenang. Haturan ujang mah ngacarik sing raos-raos. Bade ngaleutna, bade lotek, bade sirop, atanapi bade tuangan sanesna oge seueur. Mang akantun milih. Ceuk mah Nyai bari manggut ngabagiakeun urek jajan. Tah aya lotek. Abdi teh tos lami teu menak lotek. Cobi ngadamel hiji bu sing seueur deui. Eta cengekna jeung ulamis teuing leuh. Sing seueur nangkana deui. Nganggo kurupuk sareng uras, nganggo cikur sakadik. Cik si Etem bari rarat-rarat nempuan kadaharan anu ngabarak loba pisan. Maklum geus seubeul taranya bakal lemur. Taranya ho ka warung, atuh barang asup ka warung teh jigan kokoro mangimbud. Kahayang nama sagala dihuapkeun. Demani kumetap bae harita teh. Jigan nusieun beakeun. Mangga ujang mangga urang ngadamel deupi ujang nu hiji deui bade ngaleut lotek deui. Manyai nanya ka si Jaman. Mohon Bu, sok ngadamel sing ledok lah ngan abdi mah ulah seueur teu genyerna. Da teh sok balik jinis tah. Sing seueur sukna we lah. Jawab Jaman bari calmun ari teh nyokot cau amun hiji terus dipesek beleuwek dihuapkeun. Manyai buru-buru ngaladangan anu jarajan. Sedengkeun si Etem jeung Jaman sing celebok barang dahar mani dipapai unggal rupa. Utamana mah kadaharan-kadaharan belangka kapanggih da puguh pulah leuleuweungan bae. Sanggis letekna sadia terus ngahanca lotek. Duanana barang dahar mani rampus da puguh tas nu mampah anu sakitu jauhna. Barang lotek geus beak serbu ngarita arudud rokok anu ngaradak meuli. Lantaran lokui geus lila tara manggih nganukur daun kawung jeung bako mole. Pugu bae di dinya mah jiga anu mamayu sagala rupa ge manis sawaregna teu wudu mani balu citreuk
beuteung nate. Ke Ujang dupi Ujang teh saha tea atuh ieu teh? Bade kamarana atanapi mulih ti mana da asalna memendakan. Puntene mah teh talete ieu teh. Cek manyai jiga nu panasaran lantaran memang bener teu wawuh kanuduaan. Abdi teh tebih, Bu. Ari kawit mati Cibugol ayeuna ngahaja ka dieu bade ngadeuhusan ka juragan sadar nu beunghar tea. Bade ngahaturkeun serat ti juragan kuwu. Naing abdi teh teu terang bumina di mana, Bu? Seten bisa pisan ngomongna teu jiga-jigan ngabohong. Oh, bade ka bumina basadar. Ka hartos satu ari kitu mah tos caket jang tuh. Di Palabatang Kal Asem teh aya jalan ka Palikenca. Lebet teh kadinya engke bakal menakan pakarangan lega sarta aya bumi anu kalintang ageungna sarta dipayuna seutang ka jeruk mangsret. Tah eta bumina basadar teh moal pat dan teh aya nu nandingan. Eta mah da jami jegud atuh, wah di dieu mah aya babadna jang. Cek manyai harita teu boga curiga. Malah mangarasa leuwih geus bisa nuduhkeun tatanggana anu jegud teh. Bet milu bungah boga tatangga beunghar teh. Ari si Etem jeung si Jaman surak dina hatena. Lantaran caritaan Yakub teh henteu bohong, tetelapisan bapana teh jalma beunghar, tapi si Etem jadi panasaran hayang leuwih jelas pok nanya deui. Nuhun atuh, Bu. Nanging upah dupi putrana teh laras aya nu jenengan Yakub. Margi abdi teh di julungan ke juragan kuwu kanggo nepangan Den Yakub da anjeunna bade ditikahkeun ka urang ditu saurna mah. Oh, bade nikah Den Yakub teh bagja temen nuhun atuh jang. Mah ge ngiring bingah ari kitu mah. Leres pisan putrana teh Den Yakub mari mah kagungan rayi hiji jenengana teh Nyi Ermi. Nanging eta mah waktu sabar sih kapan lupina urang pungkas dicekapun dikeun ka dieu lah cerita Sunda dina judul Mustika Arca Emas karangan Kliksa bagian anu ka 147. Hatur nuhun ku para sanana wijing paturai insyaallah carios Mustika Arca Emas karangan Kliksa bagian ka 148 enjing siang tabu dua urang lajengkeun deui menina marang ngaturkeun nuhun ku para sanana wijing paturai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.